barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu baraya sadayana, alhamdulillah tiasa tepang dangukeun deui sareng carpon garapan Nasim Kuring ti barayakita.com. Kiwari urang guar carpon dina judul Dukun Lepus Kengeng Ahmad Bakri. Hatur salam ka lujengan kang sakumna baraya, ngahaturkeun nuhun utamina kang anu perantau subscribe lajeng like komen mangadangukeun tres dongeng-dongeng ti barayakita.com. Manganyangakeun Dukun Lepus Kengeng Ahmad Bakri dina wanda carpon. Geus lila kuring ninggalkeun lembur, malah geus betah deui di pangumaraan teh. Rea dulur anu nitah balik hayang riumung pulung pakokolot cenah. Tapi kuringna hoream. Kahiji goreng-goreng ge geus boga sasaungan, piraku kudu ngahagal kuriak deui di lembur. Batan sakieu sagala marahal teh. Kaduana nya kitu teh ari di lembur mah sahanteuna sok sagala kadeuleu jeung kadenge. Bubuhan paungku-ungku jeng dulur geus beak sono mah timbul cek-cek bocek. Urusan saeutik ge sok dijadikeun. Cekolot ge dulur mah ari pajauh sengit kembang ari deket bau taeun. Numatak mening jauh sengit wae ka ambeuna teh ti kajauhan teh. Kanya ajeng asih teh manjang. Gelang kitu tilu bulan sakali mah tepetot-petot ngalongokan. Nuti lemurnya gitu deui sok hal-hal ngaranjang dati jauh ngumara teh ukur 40 kilo. Jadi teweleh kadenge jeng reman kasaksian deui kusorangan kayaan di lemur teh. Najan paanggang teburung nyaho segala-gala kayaan urang lemur teh. Hiji mangsa isuk-isuk kerjong-jong wae maraban hayam mereg aya motor eureun hareupeun imah. Tepati di palire daungal poe oge sok aya motor eureun lebah dinya teh. Sobat-sobatnya si Ujang anu sok ngaradon ulin. Wa cik sora ditukangin diliek bre si Otong ti lemur. Aya naon isuk-isuk geus di dieu cik kuring bari jongjon we digawe di piwarangku aki haji mapageun ua kada kabantun ku abdi ayeuna hari kitu. Nah aya naon cenah sot wae parab teh ngadenge kitu mah. Diteuteup wae budak anu bangun capeun keneh teh. Akina ta pupus cek kuring teu sabar. Innalillahi sanes pupus teu damang cek si Otong. Plong deui hate teh. Innalillahi diteureuy deui. Teu damang naon? Geus sabaraha poe ti dinten Ahad duka panyawat naon da pananganana sareng sampean anu tangan teu tiasa diusikeun. Pae sapali sangam nu nyarios mah kuring agebeg terus ngahuleng ngamenang sabaraha jongjongan. Be edas aya-aya wae cik hate saur aki haji ua kada kabantun ayeuna ku abdi cik si Otong. Kudu kabawa ku si laing kana motornya. Sumohon teu sanggup ua mah jauh-jauh dibonceng kana motor mah. Mun jalanna alus onaman leuheung tuda sesah ua kana mobil mah. Can kan tenan suping wanci lohor. Mobil kaditu mah can naik mio can modal mah. Moana naon kana motor oge urang alon-alon wae. Heug atuh. Cek kuring asa-asa. Tapi awas ya mun ngebut. Si Otong nyerengeh. Kuring asup ka imah. Manehna nuturkeun barabat deui manehna nyarita ka inung barudak. Tong teuing milu ayeuna da rusuh. Cek kuring bari disalin. Geus papatah ka budak anu sok bebantu di kandang
celak kena motor, muntang kena tak-tak si otong, geleser wae, tegancang-gancang dapok lepok deui kuring omat-omatan. Tapi bubuhan budak geus di luar kota mah ari biur teh mani asa hiber. Pok deui teh ngelingan ditempokeun kana celina. Palias teh digugu ngadius we kawas anu ngudag musuh. Tungtung nama teh diopenan deui sieun matak gempeur ka si beduna. Nepi ka kebon karet aspal teh buntu, tidinya mah koral wae talinggul. Nu tadina ka kubur ge ngarumbul ku halodo banget mah. Heseun pisan si Otong milihan tincakeun motor teh. Jebaeun eurna udu bilah kana awak teh. Leuhungna teh teu dibawa hibar cara tadi dina jalan taringgul kitu mah. Ari dipikir-pikir mending ingkeun jalan teh sina barutut ame teu ngarebut teuing. Murangan sugan meusah nu paeh ka dupak mobil teh. Lebah tikungan mites ari galeong teh mabal ka sisi. Ban hareup digecol kana batu. Untung teu nengar gawir. Ukur ngajengjehe dina gili-gili. Kuring kukulutus teh si Otong mah teu ngomongna naon. Gigi beli guae da papakeanana pinuh ku ka kebun jalan. Jalan naongko asa kabina-bina. Cekuring bari ngusap tuur. Sugan seuleung mah nyaho. Taun sabaraha rewu cenah rek diomeanana. Si Otong nyerengeh wae bari ngahudangkeun motor. Ongko keta kuring ge era sorangan. Kakarga bieu hadete nyebut mending ingkeun jalan teh sina barutut ayeuna keneh geus aral deui ku jalan Renyuh teh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan dan pendidikan. Barayakita.com. Jam 10 datang ke lembur regeureun hareupeun imah Mang Nata. Ronghok anu narempot di tepas, sup ka jero hempak di tengah imah. Raung anu nanya teu ditembalan kabeh. Sup ka anggo nu gering hempak dewae. Paman teh kasampak keur ngalempreh dina ranjang. Bibi bojona diuk emok dina tunjangeunana. Srog kuring teh nu gering neuteup mani anteng. Cek kuring dina kursi hareupeun ranjang nu tadi didukan ku anak paman anu cikal. Pok ditanya, bibi nunemalan teh. Poe ahad teh amang angkat ka balong, ngawur pijahan. Sumping ti ditu wancilohor, goloya wae kana dipan, ebog tetuang heula, dalalieur saurna. Sebot dikantunkeun salat lohor, ada ditempo deui geus kitu. Cenah cek bibi teh. Kuring ngahulang wae bari neuteup kanu ngalempreh. Tiasaeun keneh sasauran. Bisa. Cek paman lalaunan. Alhamdulillah. Cek hade teh. Nu palitengan sanes anu teu nu eta teh. Cek kuring ka bibi beurat rek nyebut lumpuh teh. Mohon tembal bibi. Dupi damis kiwa teu kantosna naon. Teu kantos kaganggu. Kawitna mah katingalna teh rada benten. Socana mohon upalih kiwa dugi kasipit. Nanging ti dinten kamari sae deui. Kantun ieu wae panangan sareng sampeanana. Kuring ngareng hapreugreug jadi ti poe kamari geus aya meningna meusan. Ceuk hateteh. Insyaallah siga maju ka cageur. Reket pantok kamar muka lol anu nempo ada direret si horeng wahaji anu ngutus si Otong neang kuring teh. Geslila datang name pisan wahaji nya eta guragiru de tiang teh kitu tah geuning kayaan mamangna teh ari geus kadeuleu mah wa masrahkeun ka hidep katimbang perlu ka rumah sakit jigra bawa. Bisi wae diubaran di kampung ari nyaho mah piubarinana kumadinya. Kuring teh nembal ngahuleng wae bari neuteup kana gering berat dipasrahan kitu ku kolot teh. Padahal anak-anakna loba paman kuring teh malah geus rarumah tangga tinu ti heula mah ngan saurang anu leutik keneh tinu ayeuna. Tapi naha wae haji make nembleuhkeun ka kuring
kilang kitu ditarimakeun pisan, mana kitu geus dikolotkeun kuring teh. Tapi tu burung ari poikeun mah lepugu teu apal kana ngurus anu gering teh. Aya ingetan rek dibawa wae ka rumah sakit, tapi kudu ka rumah sakit mana? Dalin panyakit samanea anu kitu mah, cek hate-hate. Kudu ka dokter ahli saraf. Ras ingat sok ayan anu nyarita yen penyakit kitu teh biasana patula patalina jeung jiwa anu karana panana. Boa ieu oge cek hate-hate. Tulu disasaran dina ingetan naon ngaganggu kana batin paman kuring. Disurup disumbang sambung jeung nusok diobrolkeun ku babarayaan. Bolina ngaranjang ka emah kuring, boa ari kuring manaran ka lembur. Teu burung ngaleunyeur ari hayo dikotek rak mah dina ingetan. Breh weh pipantesin jadi panyakit ka paman teh. Santeuna da bojona nu ayeuna teh kuring ge rada nilam, bubuhan bibit tere. Kuring ngojengkang biji ti enggon gek diuk hareupeun wahaji di tengah imah. Nu hempak geus mimiti naranya deui. Saronoeun meureun, tapi teu pati diladenan, da kaliweuh teh pikiran teh. Kumaha jang? Ceuk wahaji bari neutup kana beungeut. Rek dibawa ka rumah sakit, kumaha pamilih cobian heula ditarekahan di dieu. Kumaha karep tadi ge wae masrahkeun ka hideup. Upama tiasa mah hoyong paduduaan sareng mamang. Nah make teu bisa, urang sina kaluar wae ari hideup hayang paduduaan mah. Cenah bari ngojengkang ka lawanggon. Kaluar heula sarerea keun wae taringgalkeun. Nyai oge kaluar wae heula sakedeung. Cik wahaji ka bibi. Sanggeus nu gering tinggal sorangan sup kuring asup deui ka anggon bari pada neuteup ku sararea. Teuteup ngananaha teh teuteup panasaran geus ngonci panto gek diuk dina kursi anu tadi. Paman siga anu kageuteun pisan nenyo anu karemit dibudalkeun teh. Tapi teh sasauranna naon ukur neuteup mani anteng. Mang, cik kuring lalaunan bari doyong ka hareup sangkan eces ka kupingeunana ku nu gering. Abdi terang tos lami emang teu damang manah. Tos lami ngemu karudet dina emutan. Eureun heula nyarita teh hayang nya kumaha teurakna kanu gering. Nya wae gening paman teh tembong bangun curinghak. Dikantun pupus ku embi mah mang teh teu nanaon. Abdi yakin mang tawakal nya ngamusibah eta mah. Saperantos nikah kanu ayeuna ngawitanana tungara manah teh. Mang teu tiasa laluasa mintonkeun ka nya aka putra da kagok ku gereuha indung tarana barudak. Waktu si nyai nyidiah maot, mang kagungan emutan hoyong ngarawatan barudakna. Sangkan ula diindung tarekeun ku bapana. Nanging maksud mang teh gagal. Margi wartosna bibi teu ridoeun. Tungtungna barudak si nyai kalantar milu ka bapana sieun indung tere. Rek milu ka aki sieun ku nini tere bari teu disamat-samat acan ongkoh. Abdi yakin eta teh janten panyawat kana manah emang. Mangkaning sasat katingali unggal dinten barudak ting hariuh teu karumat. Eureun heula sakeudeung disela ngarenghap heula. Panon paman tembong carinakdak berei. Ngemeng jurulu waci panon bahe ngalemereh kana pipi. Hate kuring ngalenyap. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com. Antekna pisan katungaraan manah mang teh kamari ieu. Cik kuring ngamimitian deui nyarita. Deungeun-deungeun geseur anu ceurik ningali Nyi Titi teh. Mana komo mang mah daramana, bumi sakieu legana, sakieu agrengna. Dugi ka teu bisa ngampihan putra, mun nyewa nu pantes onaman leuheung. Da ieu mah dugi ka nyeruruk di imah butut, sapotong sewang sarang Ki Marhasan. Waktos eta rorompok di ruag ngan teu wae pindah ka kolong sasak budak teh. Darek milu ka kolot aya anu nyamat milarian sewaeun teu aya tungtungna dugi ka nyeruruk di tajuk butut.
Cipanon paman beki ngaraga jag tak-takna anu kenca oyag ka bawaku sisiduun. Abdi yakin mang teu nyamat budak teh kagok ku indung terena. Kanyeri ningali putra katalang saraku mang dikemu teu dikedalkeun. Sanu bireuk kajenenganata pakaya ngeblak di mana-mana. Langing putra lugi kakitu rupina nyeti tige ngahaja nyeruruk ditajuk butuh teh mebes keyang kehel kakolot aya panyamat dawartosna disaramat ge diajak kududuluran tedaikin piraku mang tengah dangu RT kantos babadamian bade mang damakan rorompok wawayagon kangonye titik menteri dicaramah kumamat eraun panginten buka dulur logika digotong royong ken onaman ku emutan yepisan anu nami-nami kana katungaraan manah mang teh salarasna tika pungkur ge abdi mah ngalepatkeun ka mang teh siga anu teu tiasa ngadidik geureuha logika sagala kaheumpik sagala karudet dikemu wae dina manah logika kieu balukarna ceuk kuring bari nyelang ngareng hapeula nya amang teh kana salira paman ungeuk nya ka putra ungeuk deui mangga atuh ari palaida mang mah geura budalkeun eusi manah teh ulang ngampihan rubet sina longsong balumbang timur sing tiasa mayunan gereha sina tunduk kana sagala kapalai emang da sagala pakaya anu ayeuna teh pakaya sampakan teka campuran ku canak bibi teka tambihan deui ku usaha sareng bibi piraku teu tiasa kanggo ngejat nikakeun putra sareng putu teu langkung emang saleresna mah nanging ku emutan abdi sae urang riungkeun sareng wahaji sangan kasaksian ku aranjeuna mitra kaum dangu paman beki rongkah cerikna kuring ge rada hariwang nanya kitu mah marhmir sieun jadi dosa kumawani nyarita bebeakan kakolot bendu mang ka abdi wire kumawan tu nyarios kitu gideg leres sakurna disanggamkeun ku abdi tadi teh manehna unggeuk kumaha pamingke wengi urang riungkeun sareng barudak keun bibi sina ditale ku wahaji sanggemeun nyaah ka barudak nuhun upami keukeuh bade bedang mah teu langkung emang kantun milih antawis putra sareng geureuha si ujang mah tong dimanahan teh yang leutik keneh yeuh piraku lancek-lancekna teu nyeraaheun kumaha upami kitu unggeuk plong wae hate kuring teh kojengkang kana panto brai dibuka lol nempo kaluar ngisarahan wahaji diajak ka enggon barabat ku kuring diceritakeun deui anu tadi wahaji unggeuk-unggeukan wae bari pok deui nyebut heueuh jeung bener maksud kuring dirempugan ku wahaji kencenah ku uwarek ditalek moal aya basa kagok ayeuna mah aneh ajaib sanges hujan cipanon sanges asak pasini jeung wahaji leungeun jeung suku paman anu lumpuh teh bet bisa diusikeun meusan mimiti nama indung suku utak-utak tuluy dampalna jeung dampal leungeun nu gering cerik deui bawaning ku atoh sigana pok nyarita ka wahaji lancekna ngabudalkeun eusi hate anu dikemut ti bareto anggeus nyarita manehna dibantuan ku kuring hayang diuk cenah geus nyana kana tumpukan anggal nyoba-nyoba ngusikeun deui dampal suku beki kerep tungtungna nepi ka bisa sila kuring olohok bawaning ku helok leos biji tinggon dituturkeun ku wahaji gig baluran deui cek wahaji ka bibi jeung ka barudak sup ka jararo telila guak bibi goak deui nyititi bawaning ku atoh meureun nyampak paman geus bisa sila geus bisa ngusikeun deui anu lumpuh nu hempak di tengah imah baheula heula narempo kuring nitah ka warung meuli ragi jeung bawang bodas geus aya tuluy nitah direnos ditinyum ku kayu putih sina dibaluran bari ditalatahkeun sangkan mayang isuk sore peutingna ngahaja teu meunang aya anu ngalongok barudak jeung inung terena diriungkeun beres wahaji nyarita bibi cirik bebeakan menta dihampura bari sumpah rek nurut kana kahayang salaki baraya kita berita positif dan inspiratif
serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com. Isukna kuring balik leut saminggu nampa surat di lembur nyeritakeun paman geus kadugan deui lolongo ka balong bari ngagigiring incu ti sejenat. Pelang wae teh inget-inget deui balasku loba wae gawe. Heuleut sabulan rek aya mobil eureun hareupeun imah anu tumpakna tarurun bari ngagarotong anu gering. Nakunaon eta teh? Satea jeung rek dibawa ka mana? Cek kuring dina hate bari ngajengjen di emper hareup. Poara kagetna nanyo anu gering dibawa asup ka buruan kuring. Nasaha atuh eta teh? Cek hate buanya lahan. Kunaon eta teh? Bade dicana ka mana? Cek kuring. Bade ka dieu bade ngadeuhusan ka bapa. Cek nu nganteurna. Pun adi ieu teh kecelakaan. Kuring olohok wae meunang saobara jongjongan. Anu ngagarotong ngajarang jen wae diharupun panto. Ele kesekeng sigana teh beratun. Ele deet berai wae panto teh dibukakeun sup sina ka jero. Nugering teh digolerkeun dina dipan di tengah imah. Ke heula. Cekuring kanu nganteurna moal lepat sumping geuning dicarana ka dieu ti mana teh atuh sadarek teh. Ti Cijoho ngahaja bade ngadeuheus ka kersa bapa. Neda jiad sepados pun adi tiasa saya deui. Nah kunaon tuang rai teh? Ragrag tina tangkal kadu, ninggang batu, tulang pinggangna potong, serang sirahna tatu, sering kalenger meh unggal waktos. Nah aduh bet dicana kadieu, sanes kaditu ka rumah sakit, da sanggem nyarios teh, sanes landonganan dokter anu parna kieu mah. Lajang wadi taruduhkeun ka dieu abdi teh. Da sanga manungartosan teh kapungkur ge lumpuh aya tauna saparantos dijiad ku bapa mah saya deui cenah nyangakeun wae abdi ka kersa bapa sadaya daya sebelas pun adi saya deui sabihari teu bisa ngomong kuring teh bawa ningku hareugeun pajan lumpuh geus nahun cager deui sanges dijiad ku kuring ras inget ka mangna ta peman kuring tu da eta mah beda deui. Apal pisan kena keayaan turug-turug penyakit na sasat nebrak. Kebeneran wae ongkoh bebaku nama penyakit rek cager kuring datang. Nita ngabudalkan segala karudet anu dikemu ayat tauna. Kudu kumaha ayeuna nyang hareupan anu tulangna pasik sakitu. Sareng ieu abdi teh sakalian deus ka kersa bapa. Cek nusa urang deui bari nyodorkeun botol bodas desi cai. Nyarengan ieu ongkoh bari hoyong dipangjiadkeun. Ieu kanggo pun lanceuk. Parantos 3 taun kaganggu emutanana. Ngayacang wae gaweana teh. Tadina mah hoyong kabantun. Hoyong dideuheuskeun ka kersa bapa. Ananging teu daekeun direrejeung kalaka ngamuk. Bawa cai wae ti Cikamalayan sangempun bapa teh. Sadaya-daya abdi teh nyangakeun ka kersa bapa. Kuring ngarahuh bari mebeutkeun maneh kana kursi. Bingung pilakuan, bingung piomongan, bingung weh nyang hareupan sema model kieu mah. Seep we mitra sumuhun. Dukun lepus kenging Bapa Ahmad Bakri urang cekapkeun dugi ka dieu. Kemugi-mugi urang tiasa sasarengan sareng dongeng-dongeng atawa napi carpon-carpon salajengna. Hatur sewun nuhun, wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com